sareng geus jadi. Iya ya mantap pokokna mah. Tangkal caringin. Iya. Lah, ieu mah karek jadi. Karek ieu kembang. Alah. Pokokna mah Apih Raja Bonsai pokokna. Apih. Yuk. Apih, kadi heula. Oke. Ya naon si Umi nya duh. Ngomong bos cewek tuh. Tuh, Heeh. gimana? Ningali heula tuh, heran nih. Tapi aya mah tara ka Jakarta deui kunaon tuh? Iya, enak pan libur atuh ke PPKM kieu mah. Oh, udah berat PPKM tuh. Anu mana umi ngerek ka sawah, da ka sawah nya naon da cewek eueuh. Dibanding si Bonteng, duh karunya si Senteng. Diberi parab naon si Sentengnya? Tadi paraban. Terus ena nyinaon we di lembur? Ah, ayeuna mah ngurus bonsai ya. Ah, bonsai we jeung bonsai. Masukkeun duit henteu saloba-loba jeung naon atuh. Bonsai we dia urus ayu umi henteu. Ya kan Umi mah nomor 1 di hati abdi. Nomor 1. Coba tanyakan pada Geuleuh. Arang geus boga budak hiji sareng teh. Mi, abi rek nanya. Sok, apa yang nanya naon? Minyak naon nu bikin mabuk? Minyak. Minyak goreng. Salah. Minyak jalantah. Salah. Taluk. Mana bikin mabuk minyak jalantah tuh? Lain kena. Lain. Taluk. Taluk. Menyaksikan Umi tersenyum. Bila ku lelah, tetaplah di sini. Jangan tinggalkan aku sendiri. Bila ku marah. Iya, yuk. Oh. Kuda, kuda naon bikin seneng? Kuda oni? Lain. Lain. Kuda oni mana posisi enteng teh? Kuda catur? Lain. Naon tuh taluk ah. Lalu kuda naon bikin seneng? Nah. Mendapatkan suami seperti Api. Bisa. Umi ya. Siap Bonteng. Duduk, duduk. Lihat. Oh, naik, naik. Api. Kakak bobogohan wae. Kali mah. Kali mah tuh kan. Kan ulah. Api, api. Nah, tadi aya domba ngajar-ajar di sisi jalan, moal aya nu maling gitu. Oh, di jalan. Sama non domba nu keur jual. Kan isukan teh kurban. Eh, oh, isukan teh kurban. Tah ari cengcelengan. Oh, enteng teh meulikeun domba we api eueuh engke kurban. Rek dikakurbankeun wae meuli domba. Heeh. Moal jadi mana HP moal? Oh. Heeh, baiklah kalau meuli HP. We kurban we nya. Engke aya urang bebekalan lah di akhirat deh, di aya kendaraan. Heeh. Balik aja we. Ayo geus urang buka tuh nya. Celengan dulu. Urang meuli domba. Nah, habit isi Umi asal gede gitu. Umi, Umi. Eh, naon Senteng? Nah, habit isi Umi gitu asa beuki badak gitu. Pan Umi teh mantan atlet maraton atuh. Nyaan saya bro. Siapa istilah? Ah, ngomong lah. Sudah aya nu meuli. Tungguan. Tapi domba. Tah, aya Pak Ustad ini. Onteng pada mese domba, Nya, Pak Ustad. Manawi teh pada disunatan deui. Sieun ya. Keukeun itu Pak Ustad hayang mese domba we da gaduh cengcelengan ditu ti alit. Kalau mese HP moal cenah bade kurban we mese domba. Oh, mangga mangga tuh. Bade di ya Pak Ustad. Sabaraha atuh kira-kira? Nah, paling 2.888.000. Biasa kirang ya Pak Ustad? Nya tuh Pak Ustad apa usaha wae. Oh, paling 3.100.000. Sudah ada sebuah pisan budak tuh. 3.100.000. Ya. Aduh, teman naik itu Pak Ustad. Ya, ya, hilap teh. Aduh. Ya sak ah da tos pasrah sakitu. Biasa di transfer gratisna. Oh, mangga mangga. Soalnya teu nyandak cash. Sombong amat. Oh, ya, kira di transfer ya. Ya, Mak. Ya, Mak. Ya lah. Yuk, ya. Iya, Pak Ustad. Iya, oke. Kan di transfer ya. Eh, godek. Ayo, balik. Balik. Enak ya. Bro. Ya, yang naik domba. Naik domba sok, Bro. Naik domba. Naik, naik. Gas, ah. Gas, gas, dapet. Dah, ai.